Eh, Ayah Akbar, nuju naon di ditu? Abdi nuju berjemur di dieu, dikabarkeun berjemur saparos urang henteu kagaduhan COVID-19. Oh, kuring ningali sajaba ti eta kami oge diwajibkeun nganggo masker sareng hand sanitizer nalika ngumbara di luar bumi. Eta hartosna, lamun urang hoyong meser naon wae atanapi ngagaduhan kaen. Urang kedah nganggo eta pikeun nyegah panyebaran wabah ieu. Enya, abdi hilap nalika anjeun kaluar ti imah ngumbah panangan ku cai sareng sabun. Upami eta masalah ti ayeuna, ayeuna urang nungkurkeun protokol kasehatan. Ayeuna anjeun subatkeun ayeuna nalika pangompol enjing nyehatkeun awak anjeun. Henteu kunanaon, naha kuring oge tiasa ningali. Ka dieu ge berjemur. Anjeun jarang berjemur oge cobian unggal dintenna pikeun berjemur dina pangempoe enjing.